Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di saluran YouTube kami. Pada kesempatan kali ini, dari cerita pewayangan yang sudah saya rangkum, kita diajak untuk mendalami ma'rifatullah, yaitu pengetahuan tentang mengenal Allah Subhanahu wa taala dengan lebih dekat. Dalam cerita pewayangan kali ini, kita akan menemukan banyak sekali wawasan tentang cara mendekatkan diri kepada Allah dan memahami sisi spiritual dalam agama. Ma'rifatullah adalah tentang mencari makna dalam setiap aspek kehidupan kita dan menghubungkan diri dengan Yang Maha Kuasa. Kami mengundang Anda untuk bergabung dalam perjalanan ini, dan kami berharap konten kami akan memberikan nilai tambah dalam hidup Anda. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, serta nyalakan tombol notifikasinya agar Anda tidak ketinggalan di setiap konten menarik lainnya. Terima kasih telah bergabung dengan kami. Mari bersama-sama kita menjelajahi makna yang lebih dalam tentang ngaji ma'rifatullah, cara neangan kamuliaan kudu bisa neleman ilmu na para wali. Selamat menyaksikan. Sakumaha teuing ieu dunya rusak. Wah, kan tenan sepuh. Panasna panon poe. Iya. Ya, sakurang-kurangna mah tak ngabahayakeun. Perubahan global teh ieu. Cuaca geus teu ngakibatkeun ajab. Ngaibatkeun musibah. Tapi kusara melakukan rupa-rupa tutuwuhan deui, ngalestarikeun tutuwuhan pasir di eusian deui, gunung nu gunul di pelakan deui, deres ngandung harti bakal bisa nyaring. Wah, panasna panon poe. Wah, katenan eta oge keur kahuripan sumuhun masyarakat anu aya di alam marzabada, deres bakal nimbulkeun sumber cai ongkoh tetemu. Tak kukituna sahan wani ngaruksak ieu leuweung dina harti hayang saring hareupan jeung kaula Anoman Perbanjana Juta. Wah, sae ulah leres geus dibalik ayeuna mah. Dibalik kumaha sepuh? Manusia-manusia ayeuna hatena geus hampir jadi monyet. Ari monyet boga rasa perasaan. Teu ngagehan keur aing naon hartina merdeka atuh ari aing bangsa aing ulah merdeka mah. Oh, katenan. Monyet dialaan ayeuna mah. Sabab aya kaadilan pangeran mah tong borong manusia nu diogoh. Deres. Kareungit-reungit. Kahuripan sumuhun ku hirupna leres, tapi manusia teu mikir nepi ka lebah dinya. Wah, eta bulan manusia kirang iman teu lebar temenan, jiwa ragana bakal jadi runtah dina paehna. Wah, kan jadi sampah na masyarakat. Mau teu aya paedahna bulan. Padahal lamun ninggalkeun amal-amal anu hade leres, bakal dicatet ku sejarah, ditulis ku para ahli. Nyanetnya eta manusia-manusia unggulan. Manusia unggulan. Manusia unggulan teh disingkatna jadi maung. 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 Manusia unggulan. Jadi manusia handal. Lamun geus jadi manusia unggulan, manusia nu handal bakal sili asa, sili asu, sili asih. Leres. Bakal welasan jeung asihan. Tak kukituna. Leres. Sanajan nepi ka ngorbankeun jiwa anu manteu aya halanganna, lamun manusia geukeuh. Tenan. Teu satuju ku ayana dijaga ieu leuweung bae. Wah, katenan. Sae we kulan panglestarikeun ieu leuweung. Duh. Kunaon wae kumujeng eta sepuh? Ras inget kana jaman baheula, jaman Ramayana. Cing, emut jaman
Ramayana teh kumaha sepuh kenanganmu kepung kaula teh kasohor baheula mah leres salira teh pahlawan jaman Ramayana mu para ratu mika yungyun para menak mika serap kolot ngeso budak era deungeun-deungeun mika deudeuh sanajan bari wangsa wandara leres cina jararingkah usaha tenang. Sabab balad-balad aing wangsawanara teh milu kajalma anu sasatna. Wah, katitisan Wisnu nyaeta Gusti Batara Rama. Gusti Batara Rama. Salirama ge. Pembela kebenaran. Sumuhun. Kasohor kulan. Nepi ka bisa ngancurkeun angkara murka di negara Alengka. Leres. Kajengkah jelema biadab teh. Jadi conto nu patotos nepi ka kiwari sanajan sakumaha negagah. Sanajan sakumaha. Lain batur anu ngarubuhkeun tapi dirina kene. Leres. Ansur kulakuna ti gubrak ku akhlakna ti juralit ku dengkina. Sumuhun. Telepan kulan. Teu apaleun Pangeran Maha Hampura. Wah. Sumuhun. Hirupna si Dasamuka ngan ukur cicing dina kaangkara murkaan teu tobat-tobat. Hirup sakamakama mo. Akhirna digenset di Gunung Sonara-Sonari. Beres. Eta apana Edward? Nyawana ku bumi hanteu ditampi ku jagat teu ditarima komo lamun kudu kawasa. Marakayangan. Ngansik di alam marakayangan. Tiris eupikeun pisi muteunana hareudang eupikeun piki paseunana keueung eupi baturan hirup. Leres kakalayangan we geuni. Nepungkeun teu ditampi ceh. Da eta boga rasa moal modar. Murukan rek megar ka Mas Oray bareng teh teh ceh. Lumatak di dieu turun ka pijakan. Leres. Nya eta kudu percaya kada poe akhir. Percanten leres sabab di dunia mah setiap aya awal aya akhir setiap aya setar aya finish leres tiap aya awal aya akhir tepat balitungan kulan hayeuna awalna urang beuki teuing amis akhirna geuning kencing manis diabetes loba teuing ngadahar kaasinan atuh kaituna darah tinggi jadi stroke rupa-rupa panyakit. Padahal pangeran muarek nyiksa jeung ngaganjar ka saku makhluk angin makhluk kudu eling kana eta siksaan jeung ganjaran. Leres. Yakin carilah kana manusia teh bungan bangkong ka cai teh dimanikeun bungan hirup bararohong pasini teu dijadikeun. Eta teu lepat kulah. Bangkong dikongkorong kujang ka cai ngajingjing cameuti bungan hirup loba ngabohong ti tukang kana janji teu bisa nepati. Duh. Eta baku busuk kasari teu pantes jadi jalma lancalinci luncat mulang udar tina taligada leres kaula sanajan bari wangsawan nara pecinta pecinta kebenaran pecinta kebenaran pecinta alam salira mah kula geus diamparkeun ieu jagat. Daratan jeung lautan. Jang manusa. Ieu teh taman pangeran. Leres. Bek keur manusa-manusa nu malalikir. Dararasaan mah diwowoi manusa teh kulang. Diwowoi padahal teu nyukurkeun. Leres. Padahal ancaman lamun teu nyukurkeun bakal anjog jeung ajab anu leuwih banget. Sumuhun. Bek gerasa kama-kama manusa dihirup di alam dunya. So. Ngan bedog sia kana beuheung. Gerasa memena di dunya teh kayaknya. Ingat aing. Kumaha kulan? Obrolan gaib baheula. Kantos ngobrol sareng gaib salira mah kumaha kulan? Gaib jeung gaib nyararita. Kumaha teu teh nya? Singkara cewisna teh kulan. Gaib ka Rasul Pangeran, hey Muhammad. Malaikat teh. Eta teh
gerap rak gerap pikat cinta ku anjeun sakur nu dipikat cinta di alam dunya. Ngancing inget nu mikat cinta jeung nu dipikat cinta bakal pegat. Cek Pak Ustad Hilman ge. Ayeuna loba jelema anu ubud dunya. Wah, kumpuk-kumpuk sok jang dualeut ubud dunya. Malahan nu diudag-udagna kapangkatan padahal dunya keneh teteh. Sakeudeung. Diudag-udag ka dunya. Jadi nu diudag-udagna teh nikmat sakeudeung, hayu nikmat nu langgeng dipopohokeun. Nikmat saliwat, udag-udag saliwat we. Ai soal kapangkatan mah dunya keneh pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipewegah eta kabehelas upaedana tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan anu kawasa kana dalepat sepuh ka eta lepat ka prahmanusa teh awan di sampurasun deh eh saha rampes saha teteh saha teh aya budak ngora. Sampurasun, rampes. Leres. Gasik ditampi enggal dicataros. Saha anu ti mana bari angkat ka mana naon maksud purwa sumping ka tempat? Nah, eta. Ngaran kaula Suman. Suman atawa Gandara. Di Plaza Jenar. Di mana kaula ti negara Plaza Jenar? Di Senting Binatur. Maksad datang na kayu leuweung menta dituduhkeun ai Talaga Arum beulah mana? Wah. Pancuran Talaga Arum. Cik beulah mana? Pancuran Talaga Arum. Ye, palih ditu jeun. Pancuran Pak RW itu. Maksadna tadi dinya kaula teh nyaeta rek neangan hiji pusaka anu kasebut. Wah, Pusaka Jaya Kamulyan. Jaya Kamulyan mah ngan kudu abdas heula di pansuran Talaga Arum. Kedah abdas kuramas atuh. Di dinya kaula dek tatapa sangkan meunangkeun eta pusaka anu kasebut Pusaka Jaya Kamulyan. Dah bersih heula bi. Ngarti sampean bener? Dah. Oh. Cing, saur sepuh magulan. Nah, seuri. Deun. Deun. Walah, di nagara Prasajenar Nonoman. Ye. Kakasih teh Anggandara. Anggandara. Nyaeta milarian Pusaka Jaya Kamulyan. Ya. Wah, eta. Tapi kudu abdas heula di pancuran Talaga Arum. Ya. Halus. Sae. Murukan teh eta. Cap jempol. 101. Tapi ku kaula rek dipejakeun nu sabenerna ulah mitos. Ulah mitos, ulah dibongsaikeun pikiran. Ulah mitos. Ngabentuk pusaka. Hartina pusaka naon? Cing. Pusaka teh jimat, beleguk. Abang monyet sia. Aye nyebut beleguk gayang mo. Jimat. Jimat. Jaya keur kaunggulan. Keur kamulyan. Ngabentuk eta heueuh cenah di dinya ayana di Talaga Arum. Walah, murukan isi merenya. Ngan syaratna kaula teh kudu tatapa di dinya kudu abdas heula. Di pancuran Talaga Arum. Kudu puasa heula obat di. Jadi rek tatapa dek ngosongan beuteung di eta tempat. Iya. Hayu dina bulan puasa anu diwajibkeun osok tara. Tara sieun urang mah. Teu nyaho aing mah. Sanes-sanes Islam panginten mah. Turunan ti Dewata Cengkar meureun. Hayu pancuran teh kokocoran. Deh.
Naon cina mangpaatna lamun menang eta pusaka, negara bakal kuat, negara bakal subur makmur kemari Pahlu Jinawi, aman santosa kertala harja. Tah eta. Bejaan usah bener nantong. Naon. Ai abdas teh bebersih. Suci heula bersih. Nya eta ngumah leungeun sasama siku atawa ngumah beungeut salegana beungeut kitu oge mun rumasa aya beungeutan. Ngumah leungeun sasama siku kitu oge mun aya leungeunan. Tah geuni. Eusina nya eta ulah satenyo tenyona lamun lain tenyoeunana. Ulah sadenge-denge na lamun lain dengeunana. Ngumah leungeun tilu kali ulah sateungeul teungeul na lamun lain teungeuleunana. Eta ulah sahakan-hakan naon? Ulah sagala dicapluk lamun lain hakaneunana. Ulah satajong-tajongna lamun lain tajongeunana. Taeta tapakna. Taetana lain teh dahar sang. Hay talaga teh puseur. Yeuh. Puseur kahuripan. Yeuh. Tah syariatna rezeki keur rakyat ulah dipendet di luhur sok kocorkeun. Kocorkeun. Golontorkeun. Lamun anjeun jadi pamimpin salurkeun deui ka rakyat keur ngawangun rahayu keur ngawayungun negara. Ngawangun fisik, mental, spiritual, leuweung pinuhan deui jeung sajabana ulah dicocokkan. Tah eta eusina. Ai pusaka teh warisan. Ye, tah ieu leuweung teh warisan munggung. Warisan kolot-kolot urang anu perlu dilestarikeun. Lain warisan teh baka pinangih jeung kajayaan. Tanuk itu disebutna mulia. Mulia. Nyaeta anjeun kudu bisa ngagunakeun akal pikiran budi pamilih rasa jeung perasaanana. Pangemu teh eleh ku monyetnya coy. Nyaeta ngaji diri gara korehan tu anu di jero. Kapal tileuleup ka langit ku yapae ka tiisan, pireu mata katorekan nu pendek cicing di lebak sirahna mah pakan mega. Tuh naha teh? Naha teh? Geuning ngajerit masuk maratan langit. Kocehat maratan jagat geuningan. Nya eta teh samping batik tetungtungan diketek teh dipihane diseuseuh teu baseuh dipoe teu kalangkangan. Putri geulis gagaweran teh. Hah? Sabab naon? Sabab manusia diwajibkeun tapakur, tadakur, tasakur. Tah eta karimi gawe, kariprak sabab kamulyaan geus aya di anjeun. Gunakeun nu aya tong mikir nu lain-lain. Eueuh ti dituna aya Ustad monyet. Aya monyet dakwah. Da mah didengekeun nyamai. Montong mah patahan tuduhkeun di mana talaga aru. Oh, kadinya syariat tungkul. Wah, demut-demut pete aya ka jero kulan. Nu matak anjeun wayahna kudu asup ka makom Ibrahim. Wah. Ukur-ukur cangkang tamalah sepuh. Hai Ibrahim teh raja tauhid. Tukeuni. Anjeun teh kudu teuleum kana katauhidan sabab dina Islam teh tauhid teu jadi sia. Murugan teh. Bakal jadi runtah, bakal jadi sampah na masyarakat sampean. Kurang ajar sia. Dasar monyet kolot. Tuduhkeun di mana? Hor. Di bere nu nya eta kalah di lain-lain. Jalan manusia ayeuna ampun. Taye nu kieu yeuh nepi ka dianggap banyol ai ngomong padahal eta teh. Wah. Jang kasalametan teh teh mah dunya akhirat. Ung durma kola wala tang durman kola. Dah. Dengekeun perkara nu dicaritakeunana ulah ditenyo nu nyaritana.
Sabab aya dua alternatif nyaeta bisi kapiheulaan ku ngewa jeung ku resep. Lamun kapiheulaan ku ngewa sanajan aing ngomong bener mau digugu da ngewa. Jadi we kapangi hate maneh teh jadi jelema ngewaan. Da ngewa ka jalemana ureun. Ayeuna kapiheulaan ku resep. Sanajan aing ngomong salah, da resep ka aingna pasti digugu. Digugu. Eta akibatna. Lepat kamrah teh kulan. Aing teh ieu jam terbang teh geus lila geus heubeul. Wah. Lain anu ku ratusan tahun alam baheula aing teh. Hirup teh. Maneh mah budak kamari sore. Daek teh daek maneh jalma-jalma anu kapepene ku urusan dunyawiah. Anu ubud dunya. Biasa jan. Anu dianggap senang ku anjeun teh nyaeta kapangkatan jeung dunya. Cilaka anjeun bakal diperbudak ku dunya. Hah? Kalian mah sorban jarek rek dawah mah kitu. Anyaan geus poek, geus poek. Atos ngabubudak geus. Ieu dasamuka nu walalanyar ieu bijil. Laras. Antek-antek nu walalanyar teh ieu. Piraun-piraun kapungkur muncul. Sumuhun. Rek kumaha tuh ayeuna? Cing. Dituduhkeun syukur, bieu si keneh dituduhkeun, goblok. Alaga ieu mah. Allah. Eta teh puseur kahuripan nu bieu teh karibi gawe beleguk. Nya, kari praktik. Nah, sia teh. Dasar monyet kolot. Puncit sia ku aing. Oh, kada fisik. Hayu. Mua ku meok memeh di pasok miyuni hayam ka biri ngeplek jawen ngamang jangjang. Barlayar paur ku omak. Bener. Anoman perpancana suta sudi mangprit. Jarang mulang. Pancana. Kajen nga jolopong. Kalungsar jadi bebatang ay. Wah. Hah? Nepikin kahadian amal ma'ruf nahi mungkar kadar eta digugu nuhun. Tadi gugu sabodo. Tapi ayna maksa sampean. Nyaeta rek ngajug-jug ka talaga pancuran. Hal ieu hartina anjeun teh masih kene ngajedog dina syariat. Wah. Cing inget, setiap syariat aya hakikat, aya torekat, aya marifat, goblok. Hese di lalempengna atuh kulan sembuh. Anoman ngaran teh? Wani mareng. Ora wani deni ngapa kulanang kue lanang. Aing mawa pasukan. Sanajan anjeun mah pasukan loba haku ora tau dine. Wah, eta. Benar, ya. Maju sia. Kakang Semar, iya nun. Aya makhluk aneh. Wilujeng tepang wanara. Nuhun satria. Maksad aya di ieu tempat. Dek naon? Kaula teh sejak milarian pusaka. Pusaka naon? Pusaka Jaya Kamulyan. Jaya Kamulyan. Pusaka Jaya Kamulyan. Leres. Cagak tilu teu teh. Joi jelema. Jelema daratang teh. Dupi salira saha wanara. Tangtos nage setiap ayat dat sifat asma jeng apa? Beda ibu ya. Ari hartina dat wujud sifat rupa asma jenengan apa pagawean? Benar tu teh. Jadi setiap dat kitu teh yakin rupina. Aya asmaan. Oh aya. Ngaran kaula teh Hanoman. Uluh. Amuing. Ujang. Ieu teh yang Hanoman. Bu, dulu itu ho. Ratusan tahun ya. Ieu aki-aki aya keneh tumuah. Tusangka teuing nah bisa pangih deui ajaman kiwari. Aya keneh Hanoman dikersakeun kasepuhan.
Gening ayah di dia di malam. Kaulah tepan senti dewa. Nyai tapi kan ngajaga ia leweng sabab saur dewa. Ditinggali na kasa terenggana bakal bajelema anu ngaruksak ia alas. Benar, Cai. Nyai ta nuturkan kasara kahanana dipake kepentingan pribadina. Yete putra mahkota Astina. Leras. Di dia sim kuring teh ada tengah dunungan teh seun. Nun. Milaria naon? Pusaka. Leras. Jaya Kamulyan. Timalan. Wah. Sane saurang. Puluhan sumping ka dia. Puluhan jelema nu dararata ngan eta nu teangan sareatna. Iye. Jadi eta teh nemongkeun maneh jalma-jalma dengan ukur karek nepi dina sangkang dina syariat. Laras. Teu apal hakikatna. Ngurukan harta karun. Teu apal kana makrifatna. Mun buah teh mah karek sangkang jeung eusina. Bisa nepi kana siki jeung mata holangna. Wah. Heuh nuhun atuh tugas eta teh. Is kitu kasepuhan. Wah. Milarian pusaka Jaya Kamulyan. Leres. Tuh, jago mojeng we tapi balai penak. Hoyong. Pikeun barangsat teh, Pan. Jigana anjeun anu diteangan ku anjeun teh teu beda neangan seuneu mamawa obor. Neangan seuneu mamawa obor kumaha? Nu diteangan ku anjeun teh aya dina wujud anjeun. Teu jauh tina diri geuning tong. Kumaha? Nyuhunkeun dijelaskeun kataranganna. Mun manusia geus nyaho ka dirina tangtu nyaho ka Gustina. Di mana manusia geus nyaho ka Gustina bakal boga rasa bodoh hirupna. Iya. Lain teu bisa maca jeung nulis tapi bodohna teh teu umaku. Teu umaing teu boga rasa ieu aing uyah kidul. Teu boga rasa ieu aing panggagahna salilana sumerah pasrah kana kaweurana. Jadi jalma anu DP-DP hadap asor. Tiap aya jajadianna na aya nu ngajadikeunana. Ieu teh tukang. Oh eta. Leres. Nu ngajadikeun anjeun timalan jiga munang indung bapa jiga padahal kami nu nyieun teh saurna dawuhan atanapi pangandika anjeunna ngaran-ngaran kami di dieu teh kabeh bareng aljama bareng indung bapa leres indung sok barang dahar osok jadi kakuatan Bapa sok barang hakan, osok jadi kekuatan. Leras. Nu di dahar naon. Contohna mah meureun beas di pelakeunana dina taneuh. Mun aya cai, mun eueuh cai jadi moal. Moal. Mun eueuh panon poe gabuk. Mun eueuh angin. Moal bener. Iya. Angin cai bumi seuneu milu nyieun. Iya. Tah aci-acina teh jadi anjeun. Jadi sungsum, jadi balung, jadi bagal pangawasa. Paletuk jadi anjeun. Gumantung kana gen, kana turunan. Munang sarerea anjeun teh. Tatangga ge milu nyieun. Jalma-jalma ge milu nyieun maneh. Saha nu ngalalauk di laut? Nelayan. Jelema lain. Nyanyian lain ucing. Saha nu nyieun siripna? Sanunya jaringna, sanunya usupna, sanu ngasina, santerkeun ti sisi laut ka dieu. Munang sarerea nya. Kami nunyeun maneh teh kami mata gulung kabeh dihijikeun ditunggalkeun jadi naon Allah. Allah. Wallah. Alif lam ma'rifah
dulu itu. Omui. Jadi Allah teh jenengan ti sakabeh dat, jenengan ti sakabeh asma. Lieur keneh dek mah euy. Moal kapikiran ku Akang. Imah. Nah, imah. Oh, yo imah ieu teh. Imah teh gulung ti sakabeh asma jeung dat. Naon? Nyebut imah teh manya urang teh ditungtut panto janela teras WC. Ngas we imah kitu atuh. Imah, dari jero imah teh rupa-rupa. Oh, bener. Ngarti. Pangeusi imah teh oh, ulah dipapai kabeh atuh lila teuing geus cukup foto imah. Imah geus kumplit imah ngaranna. Foto aya seeng pan imah teh. Oh eta nya nya. Ya. Timalan, lamun muka sapah anjeun. Utek tonggo walang tagar ropati gogodongan ka kurung kaula. Saha eta nu sabenerna? Hah? Ujang, aduh. Wah, ya anu. Pangeresa sembah kapihatur, ulah salah nyembah anjeun. Anoman lain sembahan anjeun. Teu aya deui sembahan urang sadayana angin Gusti nu kagungan. Urang mah lintang ti saling bejaan. Siling wasiatan. Sarua pada makhlukna. Ti sahabae ti mana wae nu saluhureunana. Jadi ciri na manusia teh anu kersa dipapatahan jeung kersa mapatahan mun teu kitu rametuk aja. Jadi harkat derajat manusia disajajarkeun jeung rametuk. Mana kamuliaan teh? Timalan tah tina mulia, kapangih we mulia anjeun. Bakal pangih jeung kajayaan. Ye pajididin ah. Haduh. Leres. Timalan. Saha ye nu katenyo jeung nu nenyo teh saha? Anjeunna kene. Bener. Timalan ngaku. Ngaku. Tangis ngaku tuluy. Naon nyaksi? Sabab katenyo, sabab karasa. Nate karasa nikmat-nikmatna aya di anjeun. Sagala rupa na oge biku drotilah birodatilah biidnilah bipadlilah bipardotilah biilmilah bi kaitu teh bi teh kalayan kalayan kakawasaanana kalayan kersana wah kalayan elmuna tah matak naon akuan urang cing da eueuh urang mah syukur jadi media. Padahal nyoy. Matak tong sagala di aku oge. Tah di dinya we agama nu terakhir teh hartina sumerah. Islam ngaranna. Ayo ujug-ujug di aku we Islam. Ni jauh gawena ge. Gawena ge acan. Gawena disebut Islam. Adean ku kuda beureum teh. Daing mun Islam katep. Ngagulkeun batur, ngagulkeun batur ai urang goreng patut kalakuan. Bener. Tah nu mata kaya kapangeranan oge tayepan sadarma teh darma nu kahiji teh kapangeranan. Heuh ketuhanan mun heuh. Saha bae urang mana bae sanajan beda agama. Tapi udagna kana rasa. Departemenna teh pan Kangjing Nabi Muhammad di teh rasa teh. Oh eta teh paingan. Tah eta gedean rasanya ahan deudeuhan mulasan asihan teh. Ari hayang seukeut mah. Heeh. Tatina kapangeranan timul kamanusaan anu beradab. Sumuh lain biadab tapi beradab. Beradab mah. Lamun geus ngarti nyaksi kahiji kapangeran, nyaksi kadua kana anu departemena Nur Muhammadna katiluna didinya persatuan bakal katingali aljama
Pangihna dina bismillah. Dina bismillah. Nunulungan jeung ditulungan, nu mere jeung dibere, teu jauh. Contohna, geus sok sia udud atawa nginum. Minangka abdi nginum ye, saha nu mere? Leungeun nu dibere, sungut. Nu ngarasakeun abdi saha kene? Teh balik deui balik deui Hangardi. Nu mere teh leungeun. Leungeun saha eta? Leungeun kuring. Nu dibere saha? Sungut, sungut saha? Sungut kuring. Dah. Nu ngarasakeun kuring. Letah. Letah saha? Letah kuring. Saha kuring deh. Anjir. Di dia. Dek dia ku naon ku sia? Nu nulungan jeung ditulungan, contohna gagaro sesok. Gagaro. Saha nu nulungan? Leungeun. Naon ditulungan? Sirah. Saha nu ngarasakeun? Kuring. Saha kuring deh. Cepot. Cepot mati inung bapa. Sanggeusna gelar kadunya. Naon? Naon tuh? Kamanusaan bregung. Tah bersatu nanti dina wujud urang geus bersatu. Ngan pilih narek bersatu dina kajahatan, narek bersatu dina pengabdian. Dua jalur. Pamilih geus aya di mana? Aduh. Timbalan. Ya. Las kuayana bersatu hasil tina naon? Tina naon? Tina musyawarah. Mupakat. Cek rasa hanaang. Dina hate panita suku ngalengka. Sanggeusna nepi ka dituju leungeun titah nyokot gelas. Leungeun cenah digawe nyokot cai tina teko mahekeun cai tina teko kana gelas. Bersatu. Jadi kakuatan keur anjeun sorangan. Nya saha eta? Eh, kersa pangawasana. Teu jauh. Henteu. Atuhna sia boga rasa anggang we jeung anjeunna. Dengena awasna ambeuna teu bareng. Dengena awasna ambeuna bareng pan. Timbalan, timbalan, timbalan karaos nu. Bulet, bulet, bulet. Panggih nama ku monyet. Oh, kamu bodoh tenyo, teh hirup tenyo. Eh, kak, dia kasihir. Kesabaran. Kasihir, dia kita kasihir. Kasirap. Apa yang aku pangga butuh, pokoknya. Mode Nabi Musa, bahulah. Kepada Nabi Musa, kan? Disihir ku pinaun. Allah. Disihir. Dawuhan Allah teh. Eta cina alungkan itik mana? Alungkan itik Nabi Musa jadi orai gede eta. Penyihir batur teh orai-orai lalutik teh tadi leg-leg gue eta. Tata teh naon palsapahna? Kapan diri teh kerka sihir? Kurasa bohong, bedegong, muntangu, mung, sirik, pidik. Padahal eta teh lain hak anjeun. Sok tangtukeun. Cerak deleg la ilaha illallah. Ya, eta cekel. Ya. Kaleg-leg tak kabeh oge. Eta we pek. Waduh. Pegangan hirup momo. Iya, bener. Mata kula lalawara nyebut la ilaha illallah teh kudu bener-bener muka sapa. Ingan aing nyebut la ilaha illallah teu mati wae nya teh wae teu matu. Oh, teu matu sia teh da motah. Da motah. Anggere sangsara geus urang. Ngerti sampean? Leres pangersa. Lamun geus nepi ka nya karasa kamulyaan pangeran anu ngansik dina diri sampean. Ai pusaka teh hartina warisan. Nah eta warisan ti pangeran anu aya di anjeun dek di antep poe digunakeun. Eh? Gusti mama waseun naon neangan seuneu mamawa obor teh eta. Neangan cai nyukcruk leuwi teteh nu. Luar biasa Kakang Semar.
lamun geus apal kana jati diri eta. Nya keadilan anu bakal digunakeun ku anjeun di mana anjeun jadi pamimpin. Laras. Nampi rebunuhun laksa ketika bingahan. Moal kamu bodoh jeung moal kamu bodoh. Hah? Timalan. Istuning sakolik pangkek sacangkeun pageuh dina ngajalankeun hukum bener jeung adil. Ayeuna mah da hukum adil teh loba dijual meulikeun kana duit hukumnya. Oh. Loba di ka dijawa bulat beuri. Iya, kadang-kadang anu bener jadi eleh, kadang-kadang anu salah jadi meunang. Jadi meunang. Da eta ku duit. Abong hukum dunya. Jadi keadilan teh semu. Leres. Ngarti sambil. Nuhun pangersa. Naon nurek disombongkeun ku anjeun? Naon nurek diagulkeun? Naon nurek diagulkeun ku anjeun? Anjeun dumeh anak raja. Di malah sarua tuh jeung si Cepot. Pada-pada hakanun cacing. Bener. Timalan. Di hadapan anjeuna. Rekep deng-deng papak sarua. Laras. Seperti bapak anjeun raja ke dimana maot pek dagangkeun layon raja kau ngapasar payumua. Boa. Hah kalah lalumpatan je. Tabaningkeun jeung harga teri. Lauk nupang letikna hargaan mana? Hargaan keneh bangke teri. Harkat derajat anjeun salaku manusia rek dikamanakeun lamun teu digunakeun ayeuna keur hirup. Bakal leuwih ti sato anjeun. Lamun salah lampasan najan anjeun pangkat luhur. Laras. Akhirna tina pagawean bakal kitu tah. Nuhun anoman nuhun kahartos kulen sakitu ge kaharti kahartos kariprak dina gawe ulah loba omong sumuhun buktikeun dina gawe sabab si pangeran oge nu bakal nepi ba amal jadi ulah loba saur tanpa bukur ulah loba carita tanpa nyata nu penting kanyataan baik pandu pangdua kula cit aya di sagigireun anjeun iya. Pangdua kula merengan anjeun geura amalkeun eta potensi nu aya dina diri sampean heh timbalan tuluykeun mun teu kitu bahaya perjuangan laras sok dina gawe buktikeunana tong loba omong geus kana sungut mah pasea recok geus kana sungut mah tapi lamun geus dina gawe batur bakal nyaksian gawe-gawe maneh sakitu anjeun geus ngamilik pusaka jaya kamulyan pibana ku anjeun dina gawe anoman perbancana suta dah iya inggi abong kenawan nara ngagajleng kanu bala sakilat parantos teka tinggali wujud deres uluh kujang amui abong dina habitat nanya ih kareres leres kulan kantun etawe titipan nanasin leweng lestarikun ya sungguh lestarikun deh kulan si horeng kuma urang nanya kang tageni eta barokah sina arutuh deh kulan ah nah make linglung sagala tagening nya saolah-olah kaula teh linglung iya sumuhun linglung di dunya di akhirat nage bakal kasasab sumuhun leres bakal samarampa barang nuju raos dah impal wacana saperap taneh pun inggih ieu aya nonoman ti atas barat leres kakasih nyaeta Bambang Kombayana. Doh, iya ini. Eh! Wong alas pringganding kan salah. Waloh, sahadeh teteh ulang. Sahadeh. Anu ngoceah. Sahadeh. Ulah kaget ya kaulah ya, urang leweng. Wah. Eh, sahadeh tak? Kayak budak ngora aja. Sumohon, luar. Ah!
Wilujeng tepang satria. Nuhun satria. Hayang barudak ngora wungkul di tiap-tiap nagaranya euy. Leres. Pamilon meuni sarua. Sami ngintunkeun pemuda nya. Tapi hebat ku Dayekna oge. Di. Nya. Pangalaman atuh barudak teh. Saha sampean? Ngaran kaula teh Pandu. Pandu leres di nagara Astina. Deh. Maksad ka ieu tempat? Sami. Kaula teh milarian pusaka Jaya Kamulyan. Sami atuh kaula oge. Nembe sumping ka ieu tempat leres. Manawi upami teu asan pendak urang sasarengan, di resan mana eta teh Talaga Arum teh? Cing. Kaula bade ngawartosan. Bakal penak eta Talaga Arum. Tapi upami parantos kapenakeula eta. Naon? Nya eta pusaka Jaya Kamulyan. Naon? Di pilarian barang nama teu aya nanging eta pusaka teh hartosna warisan. Pusaka Daya Jukruk. Tak urang salaku nonoman teh kudu nampi kana warisan ti nenek moyang nyaeta ulah rek ngaleungitkeun budaya tatali karuhun urang. Ulah ngaleungitkeun tradisi kolot urang. Sabab martabat hiji bangsa tiasa kaukur ku budayana mun budaya geus awut-awutan bakal rusak bangsana. Dah. Eta Ustad Tuluy. Ta eta pusaka hartosna. Ta ieu teh sadayana alam teh pusaka unggul warisan. Harta karun unggul. Upami ninga kana sawatawis sejarah di tiap-tiap tempat ieu teh hasil jerih payah para karuhun urang. Teh. Para leluhur urang. Ieu teh. Anu mihapekeun ka urang supaya mageuhan budaya urang eta teh ciri nu mandiri. Sampeureun panarian urang teh. Tak ku kituna ku urang payus dilestarikeun kalayan dibudayakeun. Leres. Sabab yakin kasohorna nagara teh lain tina militer jeung teknologi na tapi tina budayana. Sanes. Dina ngamumule ieu oge warisan leuweung anu perlu ku urang dilestarikeun dipinuhan deui ku rupa-rupa tutuwuhan. Tah didinya bakal penak jeung kajayaan. Di mana pangih jeung kajayaan didinya bisa ngagunakeun akal pikiran budi pamilih sah jeung perasaan nya mulia disebutna. Salira kagungan nagara. Salira turunan ais pangampih taku kituna. Upami urang ayeuna mibana eta ngan syaratna teh nyaeta kudu nyaho heula ka dirina mun manusa geus nyaho ka dirina tangtu nyaho ka Gustina di mana geus nyaho ka Gustina bakal boga rasa bodo hirupna nya di dinya salilana teh migawe panca dharma dharma nu kahiji ka pangeranan nu kadua ka manusaan anu beradab katiluna persatuan musyawarah oge kaadilan keur sarerea. Emangna aing datang ka teh hayang ada ingin dakwah gitu. Ajengan ti mana ye? Aing mah dek neangan pusakana. Kumaha bentukna eta? Ih, atuh hapunten. Aing manawi teh sadarajat. Mulia na manusia teh anu nampi pangbeja ti batur. Kaula mah anu aya patula patelina jeung pansen. Nyaeta manusia jeung manusia mah kudu saling bejaan. Saling wasiatan abeh teu rugi. Sabab di dunya ieu yakin jalma-jalma bakal pinangih jeung rugi nu kumaha nu teu rugi. Angin jalma anu iman jeung amal soleh oge anu saling wasiatan ku hakna dibarengan ku kasobaran. Deh. Kaula ujug-ujug nyarita kitu hapunten. Manawi teu kasinggung.
buktikan anjen bener geus menang pusaka eta nu mawi paran. Mana buktina? Sumuhun anu neme kadangu ku salira. Bere kenya talaga majelengka kenya. Meni kawina-wina teuing jelema teh. Nu asih dipulang sengit nu nyaha dipulang moha. Meni merugua atuh. Atuh cenah hayang pagi jeung talaga arum kitu ka waduk Dharma bawa. Namurukan aya jugrugna mere teh Kang. Lamun anjeun geus meunang eta pusaka, cing kaula ninggal. Eta teh naon ikan nu tidak tadi teh teh. Bance. Meunang tang beuteung aing. Murukan sanggu goreng. Dek dipasrahkeun abah moal. Hayang nenyo kaula. Senteu aya barangna, barangna mah dina gawe. Buktikeun mana? Tong disumputkeun ku sabel. Murukan aya barangna. Anu disangemkeun ku kaula tadi buktikeun. Sombong sabel. Jadi cita ku aing. Jang jang. Amak akan mo benar. Geuleuh mah teh meuni nu asih dipulang sengit ya. Keberang di meja dulu kan. Ih, atuh urang ulah galak kitu Ulah hampang leungeun. Sobar lanan. Ulah jelema ki mah kudu diwarah ku aing. Jelema teh meuni. Kitu meunang di bejaan sidik eta eusina mah belegug. Da barangna mah weur dikieuna atuh. Otak teh dedeg sampe rupa hade patut teu nganyuk rupa teu menta nah sia teh beda teh uah-uah. Kalakuan teh. Lah ieu Pak bahayana teh Pak. Pusaka-pusaka teh. Sidik eta mah barangna mah ciri hartina teh. Murukanna meureun Siliwangi teh meureunna maung meureun. Murukan aja jugrugna maung meureun. Heeh. Eta sili sengitan. Sili wawangian gambarna maung nya eta manusia unggulan. Na beleguk-beleguk teuing. Ieu mah loba nu kasurupan ning. Yang kalapa. Aing Prabu Siliwangi. Hayang nog hayam. Hah, juri goblok nu kitu mah. Heeh. Sidik pagaweanna kudu diturut teh. Cing, kaula mah hayang nya sakeudeung. Eta nu tadi ngomong sia. Dek dibikeun moal. Kang, kula hiji lemah hayang naon? Hayang dicekek teh ku abdi. Mun ka bina-bina teh hayang digebro teh mah. Heeh, hayang diledot. Ya oge aing petek ya sok pecakan sok agelut mah deuleuh. Percaya Kakang. Haji Didin atuh pikirannya. Percaya Kakang. Tong boro jelema deuleu beus diangkat ku leungeun sabeulah. Percaya ku Haji Didin. Manya beus-beusan geuning pecocokan budak. Anu tina plastik bisa ngagilek. Didangu teuing baju. Dibikeun nuhun teh dibikeun kombayana. Ulah dianggap remeh ku sampean. Nemak Bagong. Wah, sanajan jauh jadi keseng ku aing sanggup kena. Komo aing mah beurit. Percaya. Jarak 1 kilometer ku aing waktu latihan baheula. Kumaha Kang? Tema ku aing. Beunang. Kaburu abus kana liang. Da jauh 1 kilometer menembakan. Lah sih ieu mun kitu ngomongna teh nya. Jang di ngabe. Jang di engab. Dek dipasrahkeun panu. Naon anu kedah dipasrahkeun ku kaula da anu disangemkeun neme teh eta teh sasatna emutaneun salira nuhun dibikeun teh dibikeun modar sia. Wah eta geukeuh upami parantos nyaurkeun modar hartina dek ngalan nyawa kaula jigana eta teh mangrupakeun ancaman moa salubah kabisa nyaah ka dirina lintang ti dirina. Wani marang aku ora wani dening ngapakulanang kulanang. Aji mulati tegak ka dijaya. Urang padanya tersabuk melang tatu adu telu ampar tiga. Senadian mau pintu raka tengar besok raka tara pun jilai apa-apa aku rata wedi nih. Majua. Allah kanyir. Kata basa tapi kaya. Haling. Aja dok, kalau lu lamun bisa lompat.
sakitu kepo teh gitu. Yang aya nu maksak itu jelema rupa-rupa. Gua aya nu kumurugul jelema teh. Karakter jelema eta rupa-rupa jeung. Oh di dunya kan. Iya. Aya nu neug trik sawe aya kan ku abdi lah. Cicing. Ku abdi sawias kan ku abdi cicing. Nah tuh gilikiran kana gawe samat teh abdi 3 kali. Kumanyamatna? Nyamatna nya Haji Didin, Haji Didin. Beres. PO PO PO. Nyingkas ya. Lah. Kuat-kuat. Ada merogoh. Hei, setan. Sawio satu ku abdi gati, Kak. Leret, nah itu nyokot batu, sok atuh mana nogen. Nah siat tekena, ngeplos. Suka tetep ngeplos. Pengen kemana, mana nogen aku kencang. Matsua. Oh, pan. Syariat, tarekat, hakikat, dan marifat merupakan empat tingkatan spiritual umum dalam Islam. Syariat menempati tingkat pertama dalam ilmu agama Islam. Sedangkan tarekat dan hakikat berada di atasnya. Sementara itu marifat menempati tingkat keempat. Namun masing-masing tingkatan itu merupakan pondasi dalam jalan menuju Allah. Oleh karena itu, seseorang dinilai mustahil bisa mencapai tingkat marifat jika belum menguasai tingkat sebelumnya. Syariat adalah hukum dan aturan dalam Islam. Adapun hukum dan aturan tersebut bersumber dari kitab suci Al-Quran dan hadis. Tarekat atau tarekah dapat diartikan sebagai jalan atau metode untuk mendekat kepada Allah. Jika syariat dimaknai sebagai perintah Allah dan larangannya, tarekat merupakan perjalanan dan aplikasi dari syariat. Hakikat adalah kemampuan seseorang dalam merasakan dan melihat kehadiran Allah di dalam syariat itu. Sehingga hakikat adalah aspek yang paling penting dalam setiap amal, inti, dan rahasia dari syariat yang merupakan tujuan perjalanan salih. Adapun dalam tingkat perjalanan spiritual hakikat, merupakan unsur ketiga yang merupakan kebenaran yang esensial. Ma'rifat diartikan sebagai ilmu yang tidak menerima keraguan atas pengetahuan. Ma'rifat dapat pula diartikan pengetahuan rahasia hakikat agama, yaitu ilmu yang lebih tinggi daripada ilmu yang didapat oleh orang-orang pada umumnya. Terima kasih banyak telah bergabung dengan kami dalam perjalanan mendalam memahami ma'rifatullah, yaitu pengetahuan spiritual tentang mengenal Allah dengan lebih dalam. Kami berharap Anda telah menemukan inspirasi dan pencerahan dalam perjalanan ini. Dan kami juga berharap video-video kami telah membawa Anda lebih dekat kepada pemahaman yang lebih dalam tentang Sang Pencipta. Teruslah mencari pengetahuan, belajar dan berbakti kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Semoga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.